Paman, abdi ngahaturkeun nuhun parantos nganter abdi wengi ieu. Abdi mengukur ngadangu carios ngeunaan ronggeng di wewengkon Galuh. Nanging can kantos ningali langsung. Nyimas teu kedah ngaturkeun nuhun ka paman. Ieu parantos janten kewajiban paman ngajaga sareng ngalindungan Nyimas. Margi Nyimas teh putri kerajaan Galuh. Kadang abdi heran, naha hiji hiburan ronggeng tiasa narik seueur jalmi. Nepi ka para saudagar, jawara, sareng rahayat sadayana bade sumping. Dina unggal keramaian, sok aya dua rupa maksad nih mas. Aya nu datang pikeun hiburan. Aya oge nu nyumputkeun ka hayang sejen. Paman curiga karena pentas ronggeng ieu. Curiga mah henteu, tapi urang kedah waspada. Caruban ayeuna beuki sering disebat ku seueur jalma. Jalma-jalma ti palabuhan, padagang luar, dugi ka utusan ti daerah sanes, mimiti silih patepang di ditu. Abdi oge ngadangu perkawis caruban. Cenah tempat eta ayeuna janten pusat dagang sareng tempat patepang rupa-rupa golongan. Leres. Kadang hiburan sapertos ronggeng dipake pikeun ngumpul Tidinya, obrolan politik, dagang, dugi ka rencana-rencana disumputkeun dina sorak kendang jeung suling. Janten, paman ngaraos aya nu disumputkeun di balik pesta ieu. Bisa jadi ngan saukur hiburan rahayat. Tapi tiasa oge aya pihak anu hoyong ningali sabaraha kuat pangaruhna ka rahayat Galuh. Abdi hoyong terang. Nah, ronggeng ieu ukur seni hiburan. Atanapi parantos janten alat pikeun mangaruhan rahayat. Eta sababna urang datang wengi ieu Nyimas. Henteu mung pikeun ningali tari ronggeng, tapi pikeun maca naon anu teu katingali ku panon biasa. Sareng mugia Galuh tetep aman tina sagala niat anu nyumput dina gelap peuting. Ieu tah ronggeng nu ayeuna keur rame di mana-mana teh. Pantesan seueur pisan jalmi nu hoyong ningali penarina geulis, gerakna lemes, musikna oge matak kahibur hate. Ronggeng memang miboga daya tarik anu kuat Nyimas. Sakali kendang ditabuh, rahayat sok gancang kumpul. Abdi ayeuna ngartos kunaon hiburan sapertos kieu seueur pisan nu mikaresep. Sanes ngan ukur tari sareng upami ditingali deui tempat sapertos kieu panggampangna pikeun ngumpulkeun seueur jalmi. Leres Nyimas. Keramaian sapertos kieu tiasa janten hiburan, tapi tiasa oge janten jalan pikeun nyumputkeun maksad anu sanes. Paman masih curiga, ieu aya patalina sareng caruban? Paman henteu hoyong buru-buru nuduh. Nanging ayeuna caruban beuki kuat pangaruhna. Hatur sembah. Utusan dari Kamandalaan Selacau menghadap Paduka Raja Galuh, Prabu Cakraningrat. Pangabekten simkuring ka Paduka Prabu Cakraningrat, Raja Agung anu dipika hormat ku sakuliah tanah Galuh. Hamba Ujang bersama Jana diutus langsung oleh Sang Hyang Winduraja dari Kamandalaan Selacau untuk menyampaikan surat kehormatan kepada Paduka. Semoga kerajaan Galuh senantiasa diberkahi kemenangan, kemakmuran, dan kejayaan yang abadi. Bangkitlah para utusan Selacau. Galuh selalu membuka balairungnya bagi saudara dan sahabat. Apakah gerangan maksud kedatangan kalian membawa surat kerajaan itu? Paduka Sang Hyang Winduraja bermaksud mengadakan gelar budaya agung serta parade militer kerajaan di Kamandalaan Selacau. Acara itu akan menjadi lambang persatuan, kehormatan budaya leluhur, dan kekuatan pasukan kerajaan di tanah Sunda. Beliau berharap Paduka Prabu Cakraningrat berkenan hadir serta membawa perwakilan pasukan terbaik dari kerajaan Galuh. Demikian amanat yang hamba bawa.
Sampaikan kepada Sang Hyang Windu Raja bahwa Galuh menerima undangan itu dengan kehormatan. Gelar budaya adalah napas peradaban. Sedangkan parade pasukan adalah lambang kewibawaan sebuah negeri. Kerajaan Galuh akan menghadiri acara tersebut dan biarlah dunia melihat bahwa persaudaraan antara Galuh dan Kamandalaan Selacau tetap berdiri kokoh seperti gunung yang tak tergoyahkan. Katakan pula kepada Sang Hyang Windu Raja, pada hari perhelatan itu nanti, pasukan Galuh akan datang bukan sekadar namun membawa kehormatan, persahabatan, dan warisan para leluhur. Titah Paduka akan kami sampaikan dengan sebaik-baiknya. Gusti Pangeran, ayeuna parantos waktosna urang nyusun lengkah nu langkung jero. Kaula gaduh pamadegan, urang kedah ngamimitian ngawasaan wilayah Kaler. Sanes ku kakuatan hungkul, tapi ku jalan nu langkung halus. Leres paman, teraskeun. Naon nu parantos ka anjen pikirkeun? Upami Gusti Masian Idin, kaula bade ngagunakeun strategi narik simpati rahayat, ngalangkungan seni, budaya, sareng tradisi Pajajaran. Nya, eta lengkah nu wijaksana. Urang bagi tugas, Sultan Syarif bakal ngalakukeun pendekatan agama, sedengkeun paman ngalangkungan seni jeung budaya. Sabab lamun eta dilakukeun ku Sultan Syarif beu moal sampurna. Anjeunna digedekeun di nagara sabrang. Anjeunna can nyurahan jiwa budaya Pajajaran. Leres pisan Gusti. Eta tanggung jawab kaula. Malih ayeuna kaula parantos ngamimitian lengkah. Kaula keur narik simpati rahayat di nagara Galuh nu dipingpin ku Prabu Cakraningrat. Paman kedah langkung waspada. Prabu Cakraningrat sanes raja biasa. Anjeunna gaduh pusaka sakti, bokor emas. Salami eta pusaka aya dina pananganna. Galuh hampir teu mungkin dikalahkeun. Kaula parantos terang Gusti. Tapi unggal kakuatan pasti gaduh kalemahan. Prabu Cakraningrat lemah ku awewe geulis. Kaula parantos nyiapkeun hiji senjata sanes pedang, sanes pasukan. Tapi saurang awewe, Nyai Gandasari. Anjeunna parantos kaula latih, parigel dina seni, calakan, sareng sanggup nyusup tanpa katempo. Ayeuna anjeunna parantos muter di wilayah Galuh. Nepi ka ngaranana mimiti kasohor. Ade, teras rencana salajengna. Kaula gaduh dua lengkah Gusti. Anu kahiji, lamun bokor emas parantos kapanggih, urang serang ku pasukan khusus. Anu kadua, Nyai Gandasari narik hate Prabu Cakraningrat, dugi anjeunna kapincut. Tidinya rahasia karaton bakal kabuka. Paman Suradipati, kaula percanten sapinuhna. Terus, kumaha rencana akhir anjeun? Unggal rahayat Pajajaran nu parantos kapangaruhan, bakal urang jadikeun prajurit cadangan. Nalika waktosna parantos sumping, urang serang Galuh. Sareng lamun bokor emas parantos aya dina pandangan urang bakal ngagunakeun guguritan ireng minangka senjata pamungkas. Kaula oge bade musyawarah sareng Sultan Syarif pikeun nguatkeun aliansi sareng nyiapkeun bala bantuan unggal lengkah kudu diitung. Urang teu meunang eleh. Leres Gusti. Kaula satuju pau. Kaula bade langsung mantau pergerakan di Galuh. Monggo paman. Tapi sing ati-ati, gerak di jero bayangan, ulah nepi kok kanyahoan. Sumuhun, Gusti.